Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng katepang deui sareng simkuring Naila dina warta anu bade dipindangkeun nyaeta kabakaran pabrik. Kebakaran ngabalubarkeun karusakan di pabrik anu pareuna di Taman Kopo Indah, Kabupaten Bandung, Jawa Barat dina Kemis Sonten kaping 30 Januari 2025. Aya 3 pabrik anu kapangaruh ku seuneu di wewengkon Taman Kopo Indah Kabupaten Bandung. Lelembutan seuneu kacida gedena nepi ka direkam ku warga nu keur ngalakukeun di eta tempat. Haseup hideung kacida kandelna, kacida ninggali di sakuliah gedung pabrik lantaran loba bahan anu gampil hurung ngajadikeun seuneu gancang ngagedean jeung nyebar. Petugas pemadam seuneu nurunkeun sakabeh unit kendaraana sangkan seuneu bisa gancang dipareman. Seuneu nu gancang ngagedean sempet nyieun hese proses pareman. Numutkeun saksi mata seuneu mimiti mucung hulu ti pabrik lem. Tuluy angin nu kacida gedena ngajadikeun seuneu nyamber ka pabrik Cocoan jeung pabrik Garmin nu parehna digegereunna. Wilujeng katepang deui di lain waktos simkuring Naila amit punduh.